Nih tamu pemirsa di Karawang, lihat ketemu si panda. Nah aja kadia jauh-jauh yang ningali si panda ya teh. Eta naon teh? Ngefans si panda. Jadi malu tung-tung nama mau lihat si pandanya. Ganteng mana? Ganteng si panda, ganteng. Ya ngopi lah sok santai weh lah. Ta pegang ta jeung Dede. Panda lover nih pengin ketemu sama si panda teh. Ka dieu ningalna tinggal euy usap-usap. Teh. Sok si pandana di ieu. Dek, teh. Bager. Eh, sombong, Malik sombong. Panda lover dari Karawang. Tuh, nya. Oh, pemirsa, kadieu mah jadi rame. Jadi bingung oge, taang toong, malah pilih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambung rasa pemirsa, hari Senin tamu ketiga sore-sore datang dari Karawang, urang ngobrol heula ye. Kang namanya teh saha Kang? Kang Ako, Karawangnya di mana? Di Purwadana. Purwadana. Purwadana, kecamatan. Nya ieu nama Sumedangan. Kampung nama ieuna desana. Desana, Desa Purwadana. Kecamatanna Teluk Jambe Timur. Teluk Jambe Timur. Ya. Oh, Teluk Jambe Timur pemirsa nih Kang Ako. Sakeluarga saboronoyot. Kang, urang ieu heula. Urang naros heula ya abdi hoyong terang. Sadi dinten kang naon nak Kang? Anu domba. Anu domba. Ya. Sabaraha lami ngurus domba? Tos dua sasih ya. Dua sasih. Ya. Sanes dua tahun. Ini ya dua tahun. Dua sasih mah teu mungkin. Ya. Dua tahun. Nah, dua tahun teras ayeuna domba posisi di kanang sabaraha ekor? 17. 17. Ya. Tos ngical kamari raya gum. Ngical, lumanya hargina lah, benten gitu. Tapi ayeuna mah domba kacang ge awis, Kang. Lumayan, benten jeung kapungkur. Ya. Gitu. Ternak nganakeun. Nganakeun atawa petening meseran nu alit diageungkeun. Ternak tadi nama 5. Nah, jantan teh 30 tina 5. Tina 5. 5 ekor indukan atau ya. Satu pejantan? Satu pejantan. Ya perbandingan satu pejantan 5 ekor indukan. 2 tahun jadi 30 ekor. Ya. Ayeuna diical sesa 17. 17. Indungna. Ladangna dikasahakeun. Ka ieu teh. Sanes ka ibu nagara ka dieu. Ibu nagara di setoran teh. Setoran. Oh, palingan ngadukung. Bahaya lamun ibu nagara teh disotoran saware, meser doma deui. Biasana lamun di baeudan ku ibu nagara pedah setor Kang. Imah ngadadak ngaheureutan. Iya. Ngadadak ngaleutingan. Jika kamar anu keur dagang tutut, jika dapur anu keur dagang tutut. Jadi ari kitu mah kan ngadadak bungaheun ibu nagara. Jadi dari 30 ekor sisa 17. 17. Nah, make itu domba naon domba? Domba Garut, domba kacang. Domba kacang. Domba kacang. Nah, make hoyong ka Garut. Ya, harga 2-3 kali lipat domba kacang. Nah, make hoyong ka Garut. Ningali ieu we, jadi ningali spek Garut mah benten lah. Soalnya abdi ge itu aya di bumi. Ya pangna hayong pindah ka Garut nya. Pedah ningal konten saung tani.
Tos beralami atuh ya, tos beralami Kang Akon ninggal konten. Setahunan. Ayo domba geus meuli. Tos meser domba itu mentos meser. Pas ningali kontennya, pas ningali konten teh oh, jadi benten ini ya nanan spek. Garut teh sanes. Ieu. Nu asli mah di dieu gitu. Eh tangan Mbak Ati diajarna nungkutnya ya, itu sesuai pengalaman kenwai anu diajarkan adogar teka celeh heula mah teu kaci nya kedah yeulah kudu kaceleh heula lamun teu kaceleh heula teu kaci nah prosesna di dinya pamirsa janten ayeuna teh ka dieu teh sore-sore tadi mah jam 11 ka abdi ngawe ate. Iya, jam 11. Nah, datang jam 05.30 sia. Nyasar lewat. Kang. Saha supirna ya? Iya, tah. Ieu Kang Jeko. Oh. Kudu deura ngopi heula. Nah, ieu mah kalaka nyasar karang kuriling pemirsa. Aduh. Nah, pangna ayeuna calik di dieu di kursi panas. Hoyong kumaha ieu teh dongengna? Hoyong meser ieu. Rek nyobaan nya rek nyobaan nah make nyobaan pa itu ge doma mah seueur nya mungkin mah upami tos berhasil mah bisa-bisa itu teh aya oh, janten gitu. Gitu. Jadi doma itu aya kan aya ngalih gitu nah, wah si Pana ngamuk usapan tah kitu nyomol atuh jadi ieu mah etang-etang kan akang ge doma mah gaduhnya kan etang nyambungkeun silaturahmi nya nongan wae konten saum tani ngabuktikeun ka dieu yen saum tani teh bener di dieu mejana di dieu paranti ngopina termasuk ke eta itu ninggal si Pana nya teh ngayakinkeun bener teh si Pana teh nah kitu akhirna upami di konten mah alalit oh kitu teu katingali agung pisan gitu ari kanyataan mah aragung ieu tahanan bibit ah bibit pemirsa anu big teh ieu mah nyata big anu big teh nyata ieu mah nyata tah ieu big pemirsa walaupun di kacang ya tilu tapi itu Kang anu itu ge tuh tina bujur we kana palang tempat di tebihnya nya kan ieu mah da geus sabar kali anakan atuh geus dua kali itu ya, parawan dua kali tilu kali nyata itu parawan jadi aing ngudag teuing mah moalan itu ge teu leutik teuing tuh tinggal bujur we punggungnya nah, gitu nah make nuduhkeun ka ditu nya abdi ngarekomendasikeun teh itu do mana gelis pancung kemah manjangan kene entar rancung mata nya ya jantana ieu do mana pemirsa nah ngobrol nata ieu domba daraan yang bless motif bless genetik rancung bitcung bibit rancung nah bibit cung cenah disebut bicung bibit rancung aya hideung aya bodas apar ya mudah-mudahan mah engke anak mage pasti da sok taranukan ieu pejantan yang mau dibawa yang lagi nyantai umur setahun tah nya keur nyantai we nah ini pemirsa tanduk surat warna putih supaya anakna aya nu surat aya nu barodas dari janggot mah oh janggot mah panjang apapun siulah anu eta wae Kang do mana eta wae nya eta heula we nangan dua siki atuh mungkin lah nampil nambihan deui oh nambihan deui aing mah yakinkeun geus apal belah dieu supaya itu aya rezeki tinggal diringkus gampang tinggal diringkus gitu. Deui lah nah make dilelang teh. Dilelang nah make diical mangkang na diical. Oh. Ganti genetik. Ya itu domanya pemirsa ieu mah nyobaan heula etang-etang nyambungkeun silaturahmi. Tina silaturahmi ya urang teh henteu teu aya lengkah nu tambuh artinya tidak ada langkah yang terbuang. Kadia ngayakinkeunnya selain kenging kasayan ge alhamdulillah bisa belajar lah ngobrol ngawadul ngawangkong jeung sajabana Kang Ako
nyanakeun rumananya. Nya Pusna cing barokah sadayana akang nasehat sakeluarga. Tur nuhun tos tiasa kasaung tani. Teu tiasa mamatahan kudu kitu kudu kieu. Kegeh daya dilebetkeun ka grup saung tani. Jadi proses nama belajar we lah. Nya. Nya belajar. Ya, kitu we. Ayeuna mah anu penting mah resep we enak dipandang we heula. Kitunya. Ya nyangakeun rumana. Sampai atasna barokah kasadayana. Ieu punten dibuka kaosna. Nah, kaos ena masak. Jadi murid Pak Ustaz. Ah, daripada naungan wae ayeuna mah teh kan aya gambar tah di canak. Di gambar si panana weh hanap. Tah. Teh hanap teh katingali akangna. Tah, hadieu atuh rada seuri. Teh, kan gae katingali kasepna. Ya gitu pemirsa, ini Baraya Saung Tani dari Karawang, dari Teluk Jambe Timur. Alhamdulillah silaturahmi. Susun orang Karawang, salam ngarit, salam beternak, mangga beternak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Cepat, cepat. Mohon, mohon. Tuh pemirsa. Ya, cukuplah harga sakitu mah masih logis. Duaeun doma kacang. Duaeun doma kacang, janggotna ieu biar akangnya lebar. Sisiran, sisiran, iya potong hadieu, da ieu teh namek tadi diguntingan anage. Iya da ieu na lebar ya. Supaya ngagapuy, senang angsar. Kayak ieu geus pinuh mah ka dieu. Wah, enak lah, enak dipandang. Nagiplak lamun pas ieu na. Pas ngurilingna. Nih, pamirsa, si ganteng dibawa. Jang, jang, jang. Jang, jang, jang. Ya, tinggal ngisi lah. Tuh, bager. Caun, caun. Caun, caun. Nih, dibawa akhirnya dibungkus nih. Payah nak, gelis. Dirancung teh ya. Tah, jeng iya ya, jeng si ganteng. Kuleuleuyan tah kitu we berdua bobogohan nya. Ya, tutup cobian awas, tana awas tah. Awas bet eta na sirahna. Dah. Kurang pageuh, kedugkeun. Tah kitu ai. Maha Kang, hati-hati. Cik, hati-hati di jalan karunya meh tereh dugi. Ya, sami-sami teh harus enak dipandang. Ya. Meh sumanget ningali marabna. Ya, mangga mangga mangga. Yuk, kumsalam. Cik, hati-hati. Sing marulus baranahan, sukses ternak dogarna diajarna. Salam. Waalaikum. Amin.